Halo. Assalamualaikum. Ini Bapak lagi bikin apa, Pak? Bikin pagar. Ini sehat, Pak? Alhamdulillah. Oh. Perkebunan teh teh lebet ke Bandung.
Mungkin ngawagal sakedap bu. Abdi ngiring cumaros. Iya teh kampung. Nah kampung nawan. Kampung Neglasari. Neglasari. Mun lebetna ka desa Girimukti. Oh, kabupatenna berarti ka lebet ka Cianjur. Mun mana abdi teh? Lebet ka Bandung. Oh, perkebunan teh teh lebet ke Bandung berarti ya teh kampung pang ujungna mohon kampung pang ujungna di Kabupaten Bandung berbatasan sareng Cianjur kampungna kampung Neglasari Desa Girimukti Kecamatan Pasir Kuda mohon ke Pasir Kuda Kabupaten Cianjur. Oh iya teh kampung paling ujung Kabupaten Cianjur berbatasan sareng Kabupaten Bandung. Aduh ibu kawaga teh nuju ngadamel naon bu? Sedeang we. Oh sedeang enakeun bu di dieu mah. Uyah kita masih tiris. Ya ada di dieu mah tiris. Mohon. Kita ngadamel gula. Oh ngadamel gula. Oh itu lahang bu? Iya wedang. Wedang. Sahanunya, iya non nyadap si bapak. Iya. Alhamdulillah, atuh seueur ge pangaos gula di dieu sabaraha bu? Cing. Di dieu mah. Mohon. Gula mah ukuran liter kilo mah 17. Oh, pang per kilo mohon. Paminya cerkeun mah bisa bungkus tas kieu teh. Satoros ya. 7.000. Mohon, sa itu 7.000. Inilah tuh bu, 7.000 ini. Unggal dinten ieu teh. Iya. Alhamdulillah rezekina ibu aduh aya aninya nanti nanti. Dari tos lami oge. Tos kinten-kinten sabaraha tos sabaraha lami ibu kana mikir bu? Hampir mah sapapanjang rumah tangga. Sareng ibu naon? Ibu Rohayah. Ibu Rohayah di kampung Ari Alimur mah di ditu abdi mah Mekarsari. Ieu mah. Oh, ieu mah. Tapi ibu sok Palih Kulon. Wih, unggal dinten. Ya, oh, mana wih teh nginep di dieu? Wih, tos lahor wih. Oh, mohon. Ieu disimpen we di dieu. Sana ka bumi, ngasakeuna di ditu di bumi. Hmm. Ieu mah tiap ngagolakeun we teh ka orot gitu. Mohon, mana wih teh didamel we di dieu. Oh, nyanakna kana naon atuh? Kana oh kana lodong deui we nya, kana lodong. Nah, si bapak nu nanggung nu nanggung. Ya alhamdulillah ibu gaduh kukutan ya. Hayam laleuyeur mah rontok teh ieu mah aduh. Alhamdulillah opat oge. Mungkin mah janten 400 bu. Sajodo-sajodo ningan ieu opat teh.